Dunungan. Bos beas, tah ieu uing nimu tanah, nimu sawah. Sajuru. Tah ieu base camp-na. Oh. Tah ieu leuweungna ieu tetelarna bos. Piduana enjing pageto disulap ku abdi janten pertanian. Sabab di girangna aya sungapan sumber mata air. Tah bos beas. Aduh. Ieu mah bahan jadi lahan pertanian weh. Tuh, tapak babad. Karek 3 poe lur. Alhamdulillah pidoana ayeuna mah karek dilanja tanah karuhun. Nya isukan pageto mah kapimilik pamugi pidoana ti sadayana. Yo, assalamualaikum.